wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Segala puji hanya milik Allah atas karunia-Nya. Alhamdulillah dina kesempatan ieu urang sadayana tiasa ngariung sapertos biasa deui nu dilaksanakeun sabulan sakali. Mudah-mudahan langkahna urang ka ieu tempat dengan niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala janten tambahan amal pikeun urang sadaya. Amin. Shalawat sinareng salam hayu urang sanggakeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap bagi kepala keluarganya, sahabatnya serta pengikutnya sampai akhir zaman. Nu kusip geuring dipihormat para asatid, para ulama, para kiai anu tos hadir di tempat sim kuring dina kesempatan ieu bade ngajantenkeun kesempatan bikin sim kuring kangge naon cek paribasana nyuhungkeun sagala-gala dihapunten dina segala karupatanana. Karena namina jalmi lah pasti aya wae nya kakirangan sareng kahilapan sareng sajabina. Oke sawangsulna pami ayat di para sati sadayana insyaallah dina kesempatan ieu urang silih bebaskeun di antara urang sadayana. Para hadirin sadayana sesuai anu kamari dijanjikeun ya, terus oke dibahas ku Aang Yahya bahwa ayeuna teh di tahun 2023 ya, tahun politik ditandai dengan kumainan anak-anak TikTok enon lato-lato gitu. Serba diadukeun segala rupina. Dina hal ieu sim kuring atas kamari permintaan bade mencoba menggambarkan sareng menjelaskan hal-hal nu berkaitan dengan hal itu. Nah, make kudu dijelaskeun tangtos urang selaku komo anu gaduh cek paribasana Mustami nya sebagai ustad rang kedah hati-hati, kedah mewaspadai akan misi-misi orang nu bade ngadu dombakeun di antara urang sadayana. Bahkan termasuk mungkin bagi umat Islam politik itu sama sanes sesuatu hal yang jauh ya, justru sama kedah diketahui ku urang sadayana anu nulis seperti kumahana. Maka dari itu sim kuring mencoba merealisasikan memaparkan tentang hal-hal yang berkaitan dengan hal itu. Namun satu acana pengumuman perkawis acuk pilih nungkapkan itu niat bedanya anak acuk tos beres acuk teh tos dijahit beres kan di kapaparhankeun wae kayaknya di labelan kita biar ditaruh cat beres maka bade di antosan kamari bieu teh kedah disablonkeun heula cenah nusa nyeunana. Bade mungkin misalkan enjing kata dinten Nusanesna mangga eta. Ya. Mungkin namun mungkin kahoyong mah tadi teh ngawajuk ngadata isi formulirna supados jadi data buat kita sadaya ya. Terutama kita nu di dieu sebagai pengurus aroyak tiasa mendeteksi ya penyebaran kekuatan urang cek paribasana malahnya kan urang tujuan utama kita ayana aroyag adalah salah satunya kangge persatuan ya. Urang buktikeun ku urang sadayana di tahun 2003 ieu komo ke 2024 tong jadi masalah gara-gara masalah partai, gara-gara masalah beda pilihan gitu nya. Urang mah lamun urang misalkan gara-gara eta bubar oh berarti bener ya urang teh masih kena ieu pokoknya urang mah urang bersatu lah ya urang buktikeun di pangaojan aroyak ieu gitu seperti itu. Nah sim kuring ijinkeun ka parasit sadayana ngajelaskeun ya tentang ieu strategi pergerakan Islam ieu judulna didamel ku sim kuring sama judul namanya ai sumberna di mana sumberna nu kahiji tina kitab aslina Al-Manhaj Al-Haraqi li Siratun Nabawiyah
ya karangan Syekh Munir Muhammad Al-Ghadban. Oke, aya Majmu' Rasail Hasan Albana. Oke, tafsir fi Zaril Quran Yusuf Qardawi. Jadi lamun hoyong para asatid terang tafsir nu lebih ke arah masalah harokah politik biasa nama Yusuf Al-Qardawi nyata tafsir fi Zaril Quran gitu ya. Eta lebih banyak arahna ngebahas masalah eta. Meras ake anu berkaitan dengan sejarah perkembangan di Islam di Indonesia, Islam terutama aya dina karangan Ahmad Mansur Surya Negara namina judul Abdi Sejarah ya. Eta versi sejarah Islam nu salaresna gitu. Ya, jadi lamun oyong terang pergerakan Islam di Indonesia nu salaresna, nah salah satunya dina buku Abdi Sejarah. Dina raraga ngabahas masalah ieu judul lagi strategi pergerakan Islam tangtos, berarti kapayuna pentingna sebuah sahsiah berarti sebuah politik ya bagi umat Islam. Jangan sampai justru umat Islam dimanfaatkan ke orang-orang anu berkepentingan kangge kepentingan dirina oge kelompok. Satacan karena masalah nu leuwih jauh, berarti orang kedah ngabahas tentang masalah sirah ya. Pentingna sejarah dina surat Yusuf ayat 2 ayat 111 nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqul ladzina baina yadayhi wa tafsila kulli syai'in wa hudaw wa rahmatan liqaumi yu'minun ya. Sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu terdapat pengajaran bagi orang-orang yang mempunyai akal. Jadi udah jelas ya tina kisah-kisah anu disebutkeun dalam Al-Qur'an terdapat pengajaran bagi orang-orang yang berakal. Al-Qur'an itu bukanlah cerita yang dibuat-buat, akan tetapi membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya dan menjelaskan segala sesuatu dan sebagaimana petunjuk dari rahmat bagi kaum yang beriman. Para bangsa sadayana kenaon urang kedah pentingna tahu tentang sejarah ya, karena tentang masalah sejarah iya terkait dengan masalah nu masa lampau, nu bahkan kadang masa lampau itu terulang kembali di kegiatan atau di zaman urang ya, bahkan sangat kerat kaitannya dengan politik ya, sama dengan strategi, dengan siasah orang-orang yang baik ataupun yang tidak baik ya. Yang menjadi sasarannya siapa? Sasarannya orang-orang nu terang, orang-orang miskin sareng sajabina ya. Nah, aya sebuah kemiskinan yang mengerikan bagi suatu bangsa ya. Lamun urang ningali di Jakarta kemiskinan teh terus merajalela teu aya tempat di Jakarta sameternya sabaraha tuh. Nu aya sisi-sisi susukan dibangun ya, dibangunkeun akhirnya seperti kieu. Oke di kolong jambatan ya, aya jambatan da enakeun atuh jahong jambatan teh kosong teu hujan teu naon bari bersih dieusian we. Ya. Jadi seperti kieu. Akhirna naon tina kemiskinan ieu boro-boro kange kehidupan anu layak, oge kependidikan murang kali malah nu aya terbengkalai ya, sehingga yang menjadi pikiran adalah kumaha carana supaya budak urang keluarga urang bisa dahar kan gitunya, gara-gara naon tah gara-gara kemiskinan. Nah nusanaresna mah dina undang-undang kan kemiskinan dilindungi oleh negara nya nusanaresna dijamin ke negara ke dana. Nah akhirnya jadi sesuatu hal yang mental meminta. Kenapa mereka meminta? Ya wajar karena butuh gitu. Daripada ayeuna boborojang bu mah ayeuna mah nu penting mah salat teh nya cenah. Dari salat ada mikiran jang dahar ge hese gitu. Kira-kira salatna tah ieu mah
Banyak hal-hal itu dimanfaatkan ya ke orang-orang tertentu dalam sebuah kemiskinan ini untuk mengikuti apa yang diinginkan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Ya. Nah, itu paling dikhawatirkan justru sebenarnya ya, kemiskinan yang sesungguhnya adalah kemiskinan iman kepada Allah dan Rasulna. Ya. Lamun ayeuna kuat keimanan kepada Allah sang Rasulna, tapi ayeuna miskin, tapi mancet muntang ke Allah na kuat, kira-kira jantan murtad moal. Karena keimanannya kuat gitu. Ya. Jadi nu paling dikhawatirkan justru takutnya adalah kemiskinan iman kepada Allah dan Rasulnya. Nu kadua, kemiskinan penghayatan terhadap sejarah hidup utusan Allah. Nah, kembali deh ya, sejarah ternyata penting ya, penghayatan sejarah. Kemiskinan ini akan menjadikan pangkal kehinaan dunia dan akhirat. Ya. Jadi benar jelas lah, miskinnya karena nanti miskin iman ke Allah jeung ka Rasulna, udah jelas kehinaan dunia wal akhirat. Terus membuat suatu bangsa menjadi terkubur dalam penderitaan dan penguasaan bangsa lain. Udah jelas lah, kunaon urang kapungkur biasa dijajah ku Belanda sekian 350 tahun. Oke, ku Jepang ya. Karena ya kita biasa dibobodo gitu. Ya. Ya, karena kita mudah untuk diarahkan oleh mereka dibobodo. Ya, makanya kemiskinan ini sangat-sangat penting, terutama kemiskinan iman kepada Allah dan Rasulnya. Tong sampai miskin lah begitu banyak itu, seperti itu. Terus penderitaan bangsa yang sesungguhnya adalah tidak punya sejarah. Ya, jadi disebutkan dalam sejarah itu penderitaan bangsa sesungguhnya adalah tidak punya sejarah aja. Jadi negara anu menderita teh salares nama tidak punya sejarah, tidak punya kebanggaan masa lalu untuk bangkit. Nah, jadi bukan berarti negara itu tidak punya sejarah. Nah, tapi orang-orangnya yang nggak mau memahami akan sejarah. Kumaha baheula urang perjuanganna para ulama memperjuangkan Indonesia misalkan. Ada terang eta mah urang teh hari-hari we tidak menguatkan kepada urang sadayana kangge memperjuangkan khususna agama urang oge berarti umumnya di Indonesia ieu ya. Karena faktor peradaban barat melalui imperialisme yang pelan-pelan menggeser penghayatan sejarah. Ya, jadi emang orang barat itu berusaha untuk menghilangkan ya sejarah. Penjajah telah membuat umat Islam jauh dari sejarah dengan cara memisahkan sejarah dari bangunan ilmu. Ya, naon bangunan ilmu disebutkan akidah, fikih dan akhlak. Ya, jadi akidah yaitu filsafat yang membangun hubungan manusia dengan sang penciptana. Fikih mengatur tata cara bagaimana untuk beribadah yang sesuai. Ya, akhlak yang menyangkut masalah tasawuf. Jadi sirahna dilengitkeun gitu. Jadi kenalah cukup eta gitu. Ya, padahal sebenarnya dalam kitab nu disebutkan di awal tadi, sirah itu bagian terpenting, termasuk bagian dari bangunan ilmu untuk dalam rangka apa? Nyata mata rantai yang menghubungkan antara umat sesudahnya dengan Rasulullah dan Nabi sebelumnya gitu. Dengan sejarah orang jadi terang. Ya, lamun disebut dina tamah misalkan ya hadis asbabul wurusna seperti kumaha kan gitu, tentu tidak sirah. Lamun dina Al-Quran asbabun nuzulna seperti kumaha gitu, jadi lebih menguatkan terhadap hal itu. Jadi sirah ini adalah sangat penting gitu ya, seperti itu. Nah, bagi orang-orang penjajah mah ya itu sengaja justru dilengitkeun ternyata seolah-olah tidak penting gitu, seperti itu. Contoh ya, sejarah nu dihilangkeun. Lamun ti zaman kapungkur urang tong jauh teuing lah ti mimiti perang salib ya. Perang salib eta sejarahna lamun ditingali versina beda-beda. Kumaha ceuk nu ningalina, lamun ceuk umat Islam, versi umat Islam. Ya, ceuk umat Kristen nu mendominasi menangkan perang salibnya kan gitu. Ya.
Oke, kerajaan Andalusia. Nanti orang akan ngebahas contohnya ya. Kerajaan Andalusia ini adalah kerajaan Islam terus menguasai wilayah Eropa. Ya, hampir 9 abad menguasai di Eropa. Itu sejarahnya banyak yang dihilangkan ya. Termasuk oleh penemu-penemu yang dari umat Islam. Salah nama penemu di urang ayeuna teh di kedokteran, matematika, ekonomi sampai pembangunan ternyata umat Islam. Ya. Kumaha emang asalna ke urang tingali aya dina kerajaan Andalusia nya. Termasuk anu di urang Islam masuk ke Indonesia ya. Lamun urang belajar kapungkur masuk Islam ke Indonesia di mana cenah? Anu inget keneh? Ingat sejarah di SD gitu ya. Umat Islam masuk ke Indonesia teh lewat India nyata Gujarat teu barudak nu samuran jeung abdi. Ya, disebarkeun teh ku orang India pedagang Arab lewat India. Jadi sanes nu tukangnya tapi penjual gitu, pedagang nu ngabadi bisnis anjeunana kan anjeun agama Islam menyebarkan seperti gitu. Nah itu disebut teori Gujarat. Bahkan lebet nage di abad ke-13 ya, abad ke-13 Masehi. Nah ternyata ditemukan ayeuna ya, bahkan eta teh anu teori Gujarat eta teh diperkuat oleh Snork Horgoz anu kapungkur abdi dibahas dengan orang Belanda nu masuk Islam ya. Terus ayeuna untuk mempelajari umat Islam supaya ngaruntuhkeun Islam. Ya. Nah, salah satu dikembangkan Gujarat adalah ku anjeunna ti orang Belanda nu pada waktu harita, ya. Nah, sebenarnya teori anu baru adalah teori Makkah, ya. Nu ini oleh Buya Hamka, ya. Nah, salah nama Islam masuk ke Indonesia teh sanes abad ke-13. Tapi abad ke-7 Masehi tos aya ke Indonesia. Gitu ya. Terus aya ke Indonesia karena ditemukanana di Sumatera, daerah Sumatera ya, peninggalan dan makamnya yang sama dengan di Mesir sama Mekah gitu ya. Nah terus dengan asamanya panggilan untuk rajanya disebut dengan Al-Malik. Jadi banyak penemuan yang ternyata umat Islam itu sebenarnya udah masuk dan udah ketika zaman sahabat Utsman gitu ya. Jadi tos nyampe sama ke Indonesia gitu ya. Nah dengan sejarah membangkitkan semangat ruhul jihad ya, sebagai penguat hati dalam menerapkan agama sebagai landasan hidup. Surat Hud ayat 120. Jadi ketika orang belajar karena sejarah, insya Allah akan membangkitkan semangat orang di antara orang ya, sebagai penguat hati dalam menerapkan agama sebagai landasan hidup ya, yang percepat. Nah ya surat Al-Hud ya. Nah salajengna urgensi politik dalam sebuah peradaban. Urgensi teh, naon teh urgensi teh? Jadi pentingna gitu sebenarnya dalam sebuah peradaban. Nah aku abdi bade coba digambarkan anu aplikatif contohna ke di akhir orang simpulkeun ku urang sadayana nya.